Ranginang, ranginang. Hey. Ranginang anjing. Oi, ranginang. Nang, ranginang. Eh, ranginang teh. Woi, Ceng. Mantap. Ya ranginang yo. Kadi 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 kadi. Coba dulu. Wih, sugan sugan orang mau jelema di dieu yo. Ah, ya pernah juga tuh itu tuh pojok. Serem ya. Barang ranginang kieu, hah? Murah. Ieu naon dia ngaranna? Eta ini. Ah. Ini. Sok sera pilihan, Pak. Anu kumaha? Barang sapa sih kasih lah. Murah sekitar 75.000 doang. Dan dia mah nek nek haji gitu nya meureun, Ceng. Mahal-mahal teuing. Pan geus di pusat tah ieu sakitu. Geus di pusat ieu sakitu. Bari jeung karieu deuleu leutik. Bagus ya Pak, tahu. Ya bekah ya sakieu. Iya, nah ranginang naon ya? Ieu ranginang dangder ya ngaranna. Kudu nek beli moal gitu. Ih, kumaha laeng mah. Aneh, sakieu 75 udah. Nek haji mun sorangan nya mahal-mahal teuing. Atuh geus burung parti aing mah nyar ge nu mampu. Jeung nu eta doang kita bantu.